Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in amma ba'd. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qala, ya Rasulullah, man ahaqqun nas, ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati? Fa qala, ummuka. Thumma man? Fa qala, ummuka. Thumma man? Fa qala, ummuka. Thumma man? Fa qala, abuka. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, puji sanajan syukur mangga urang sanggakeun kehadirat Allah anu parantos maparin karunia, parantos maparin nikmat ka urang sadayana, sehingga urang sadayana diraksa ku Allah Subhanahu wa taala senantiasa taat patuh kana perintah Allah Subhanahu wa taala, senantiasa sujud ka Allah Subhanahu wa taala, malah mandar mudah-mudahan ieu nikmat ibadah, mudah-mudahan nikmat iman urang, nikmat Islam urang, mudah-mudahan sing dikokohkeun, sing diteguhkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dugi ka yuswa urang, Allah mundur urang, urang papisah di alam dunia, nyawa sareng raga urang kagolongkeun jalmi-jalmi anu husnul khatimah, jalmi-jalmi anu mukmin, jalmi-jalmi anu muttaqin, anu dijanjikeun ku Allah ka nikmatan surga anu teu aya babandinganna jeung ka nikmatan alam dunia jeung segala usina. Salawat sinarang salam mugi kasanggakeun ka junjungan alam, paduka alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka sahabatna, dugi ka urang sadayana salaku umatna, anu mudah-mudahan urang sadayana tiasa nyukruk jalur, tiasa micontok sakedik-sakedik kana akhlakna kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng senantiasa urang sadayana tiasa mau salawat ka kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon margina? Margi ari kedah nyontok kana akhlak Rasul sadayana mah abot. Minimal sakedik-sakedik urang ciri cinta ka kanjing Nabi teh atuh mau salawat we ka kanjing Nabi. Minimal saatosna tepan urang rutin anu mampuna 10 10, anu mampuna 50 50, anu mampuna 100 100 gitu kan. Berarti lamun misalkan atosna tepan urang mau salawat ka kanjing Nabi 50, berarti sadinten sawengi teh urang parantos mau salawat ka kanjing Nabi 250. Malahan lah lamun hoyong digambilkeun rezeki ayat di habaib namina teh sajaratun nukut, sajaratun nukut teh namina teh pohon artos. Hayang gaduh pohon artos teh Pak, hayang gaduh pohon duit teh nyaho artos, pohon tangkal duit, tangkal artos, hayang teu hayang gaduh teu. Tah eta habaib nyareskeun lamun hoyong gaduh tangkal artos,
pohon duit teh ya, mungkin namanya di syajaratul mukut anjena tas ngamalkan sekedah dijajahkan sok mangga pelaksanakan sadin tanda sawangi mama salawat kakang yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh 400 kali gambil tepat gambil 400. Jadi pokoknya mah seorang jenah seorang habaik teh ya. Kalau misalkan pingin syajaratul mukut, pingin pohon buang, pingin punya pangkal uang, maka amalkanlah sholawat sehari semalam itu sebanyak 400 kali. Insya Allah, min haisu layah tasib. Rezeki akan datang dari yang tidak disangka-sangka. Bakal benten sarang anu sanis. Anu icalan, bakal benten ngadadak ajeng icalan anu. Anu nari gaduh muatan, ngadadak sakala, seueur muatan anu. Anu naon istilah nama anu tani hasil taninya anu usaha naon teh anu damel berkah damelna aya sisa berkah naon eta ngamina teh nyaeta berkah selawat sadinten sawengi 400 kedah sakaligus pamit biasa sakaligus pamit biasa berarti 400 we pa dibagi 5 berarti sabada tepatnya mun 80 kali gitu. Jadi niatna urang mah niat mau salawat ka kanjing Nabi, ternyata subhanallah padilah urusan kaduniaan. Oke. Saur Habib eta teh bakal digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sagala usaha urang bakal dilancarkeun. Sabaraha kali nya eta 400 kali sadinten sawengi mau salawat ka kanjing Nabi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ulin sakedik. Nah, jenis sejarah tunukut teh, pohon artos teh, tangkal artos teh naon? Tangkal artos teh temen naon? Mau salawat ke kangjeng Nabi, sadinten sabengi sabaraha kali? 400 kali. Hoyong, berarti kata ngamalkeun. Hadirin jamaah pengaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tema pengaosan urang dina unggis Senin ieu nyaeta tentang berbakti kepada kedua orang tua. Subhanallah. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos ditaros ku sahabat. Anu diriwayatkeun dina hiji hadis ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Sa'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mal ahabbu ila Allah? Amal apa? Amal naon anu paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala? Qala Rasulullah Rasul ngawaler as-shalatu ala waqtiha. Salat tepat waktu. Jadi amal anu pika cinta paling dipika cinta ku Allah teh saur kanjeng Nabi hiji salat tepat waktu, dur lohor langsung salat. Dur asar langsung salat. Dur maghrib langsung salat. Dur isya langsung salat. Dur subuh langsung sholat. Kintan-kintan sok langsung tara. Sok langsung tara. Hari kemarin nonton final AFF. Sejak tayang. Pas tayang nonton apa yang gue nilai pak? Di atas sana lah tuh. Kayak iklan di atas sana gitu kan. Nah, sahabat tarik ke kanjeng Nabi amal naon anu pikalimpika cinta ku Allah ini sholat tepat waktu. Komo beureun sholatna berjamaah ka masjid. Ari lari mah urang kuat itu kan ngurulingan situ buleut. Ngurulingan stadion Purnawarman nepi ka 20 balen. Nah, ari mangkat ka masjid ieu sampean teu kuat gitu kan. Ayeuna urang nonton TV nonton jadwal sinetron, nonton jadwal final AFF gitu kan. Sata acan layang oge, sata acan treng oge, ngesiap-siapan. Komo nobar mah, waduh disiapkan layar nahula, siapkan kopi na, disiapkan cai na, disiapkan kopi na gitu kan. Tuh, eta teh acan layang. Eta mah urusan dunia, iya komo urusan akhirat. Anu paling dipika cinta Bapak, sholat tepat waktu menit. Naon wae profesi urang? Di mana wae? Ah, abdi mah dadamel sibuk. Abdi mah nuju di pasar. Abdi mah nuju ngicalan. Abdi mah nuju muatan.
urusan natapan mah di mana wae oge jan. Di mana wae masjid aya. Di mana wae musala aya. Di kantor musala aya. Di pabrik musala aya. Ayeuna di pasar bokong mau cekat tarawih aya masjid. Dur ah tinggal keuneuh wae salat kitu kan. Kedah gentosan gentosan gitu kan. Subhanallah. Aya hiji pengalaman kan. Ketika abdi mah santri di Bandung. Namina teh almarhumnya ayeuna mah Al-Maksum. Al-Maksum teh pamili Bandung Timur mah anjeuna anu bebuhan pom bensin. Pamili bade ka Tasik, pamili bade ka Garut supaya kan pom bensin ngajalajar dugi ka aya pasantren di ditu. Tah, tiap Jumat teh sok dongkap wae ka kiai teh. Saha teh pon dongkap dongkap bapak-bapak tos sekolah. Pas sepuh teh ditaros ka pak kiai, ada teh saha ngararos santri teh. Yang tak apa itu cuma menggunakan pembensin tea, pembensin yang di Bandung Timur dan lainnya. Namanya tak maksud. Tak sok kiai teh sok cina. Kang ajarkan tak berbudak rumah cina resep nak cara ni. Anjing nanti mengumpulkan para santri. Pasti para santri tak kiu. Anjing. Kenal cina api cakap cara ajengan. Kadia baik. Kan silaturahmi baik. Margi anjing nopa kawitna cina tidagang senal ya kata tahu tos dagang senal beras nadi dagang minyak sengit kita tanggung kene tos dagang minyak sengit beras nadi dagang minyak tanah, minyak tanah di blekan tanggung gitu kan tos dagang minyak tanah di blekan teh terus dagang minyak tanah nate iwan nate ngoroda terasa terus ngoroda teh teras kata ketika anjeuna usaha eta dugi ka berhasil dugi ka galuh pembensin ternyata masjid anu aya di pasantren teh tempat istirahat anjeuna anu tepan lohor yang bur lohor teh anjeuna teh standby sareng acan lohor berjamaah teh ngiring berjamaah sareng kiai sareng cakep elmuna ka para santri cenah diajarkeun lamun hayang hasil urusan dunia ye ka alaman Pak Haji da Pak Haji mah teu gaduh ilmu teu gaduh nanaon kitu kan teu gaduh milih teu gaduh naon mung hiji anu didawangkeun teh dugi ka tadi teh anu dagang senal di tatanggung geus dagang senal di tatanggung dugi ka di tanggung minyak sengit dugi ka jadi minyak wangi teh nya dugi ka di gerobak kitu kan dugi ka sukses di mana-mana ternyata hiji terajina naon nya eta salat waktu salat tepat waktu tepat waktu salat tepat waktu di mana wae kantunkeun we dina mah jalanna tepatna na tepat waktu nah, eta salah satu pengalaman beureunan anu biasa dijantankeun pelajaran ke urang-urang sadayana lamun hayang sukses urusan dunia barokah ternyata kudu salat tepat waktu. Kinten-kinten atas acan. Nah sekali-kali. Atas acan. Tapi ieu mah tos rutin cenah kitu kan. Eta tos tos janten kebiasaan. Kebiasaan istiqomah kitu kan. Eta tos istiqomah kitu kan. Pami hoyong sukses urusan dunia, urusan usaha, ternyata orang kedah sholat tepat waktu kunci akhir penjutan aku mau cina sholatan masih belum ketemu kene kau tong nyala ke tolo berarti nyala memisahkan sebelum iwan gitu berarti kurang utamakan Allah gitu kan ketika sholat tepat waktu itu berarti mengutamakan hubungan kurang ke Allah pasti Allah ke bakal mengutamakan kan urusan gitu kan hiji sholat tepat waktu. Kut summa ayun terus tahun deh ya Rasulullah. Birrul walidain. Minum bapak. Berbakti kepada kedua orang tua. Ngabakti ka ibu rama. Hormat ka ibu. Ka ibu rama. Tah salah sawios kunci sukses. Urusan hadiah dunia oke okay. Salah sawios. Nah nyata urang kudu berbakti ka ibu rama. Ka ibu rama. Penta doa kolot. Terutama doa saha doa indung cek sunda mah ulah nunjung ka gunung ulah mujat ka sagara tapi
Menjungkai ilmu nyebut ka bapa ceuk Sunda. Lamun ayeuna doraka ka ibu, doraka ka bapa, moal berkah Pak. Hirup di alam dunia. Sagalana ge moal berkah. Naon wae oge moal berkah. Tapi lamun hayang keberkahan hirup di alam dunia, hayang sukses usaha, hayang sukses pagawean, hayang sukses naon wae, kunci na salah sahijina nyaeta selain dari sholat tepat waktu ya, urang teh kedah berbakti ka ibu lama itu kami celaku mah kan tah nunami na ibu ramate dijelaskeun dina kitab ta'lim wa ta'lim ya pak nunami na bapa nunami na kolot dina kitab ta'lim wa ta'lim teh nunami na kolot teh hiji anu ngalahirkeun urang ibu ya. Ibu sareng pak sareng bapak jinya eta teh kolot hiji dina kitab ta'lim wa ta'lim diterangkeun bahwa anunamina sepuh nunamina kolot teh nu kahiji nya eta nu ngalahirkeun urang ka alam dunya anu kadua sepuh urang kolot urang teh nya eta anu masihan urang kalihna ka urang mertua berarti mertua mertua sarua halina. Lamun urang kudu berbakti ka kolot, kudu hormat ka kolot, berarti kami pahala kudu hormat. Lamun urang mere ka kolot, berarti urang ge kudu mere kami pahala. Naon margina mati mitoha jeung a kolot urang teh sami-sami dua lalaki nya ka kolot. Kolot urang sepuh urang. Ulah ieu mah ka sepuh mere, ari ka pahala mah, bena kolot pamajikan teu bisa kitu. Mari sok ulama dina ta'lim teh, beda penting mah kana naon. Ulah di beda-beda itu. Oh, ulah. Urusan ulah. Naon margina? Yang beda apa? Naon margina, Pak? Margina lamun dina urusan rumah tangga, ya, dina urusan rumah tangga, lamun di beda-beda akan ada kekisruhan. Ah, iya benar. Disirikan. Nah, ieu contoh lah, contoh ieu. Muara istri urang teu damel contohnya. Istri urang teh teu damel. Tapi urang pameget suami salaki anu gaweana. Anu damelna. Ah mentang-mentang urang digawe samina gawe tukang ka kolot urang mere 100.000 200.000 atawa pi bahana naon gitu kan. Nepi ka istri urang teh beureunan kumaha pasti cecok eta teh. Cenah ari ba kolot sorangan di kieu-kieu teu aya ka kolot urang mah. Gitu kan. Iya. Pengalaman abdi Pak. Jadi lamun misalkan urang terbuka dina urusan rumah tangga barang bere utama kakolot gitu kan kami toha jeung kami toha maka moal naon teh adem aja rumah tangga sakinah moal ada barong karaoskeun lah sok lamun misalkan mereka kolot walaupun susulumputan ah susulumputan mah mereka kolot da urang juga bawa duit 100.000 nyepilkeun mah atau bapak kepulkeun gitu eh nyaho-nyaho teh peletuk eh kolot nya datang mah minantu nemureunan pamajikan urang aduh neng untung kamari si A ka dieu kenapa gitu eta ngabekelan kan masihan harto 100.000 wih ke bumi bakal kumaha pak bakal kumaha ke bumi bakal kumaha bau itu perang dunia katilunya wah cuma tugas beja iya iya gitu kan terus tuh maya 10.000 ya akhirnya gitu oke sami akhirnya istri masihan kak ibu nak gitu kan tanpa sepengetahuan orang nasab kaos kena gitu kan lalu orang sebagai salaki terus gadung istri istri teh masihan ka kolotna kini ka ibuna ka urang teh toha teh tanpa sepengetahuan urang teh izinna ka urang kira-kira perasaan urang kumaha pak perasaan kumaha dina mana dina hargaan bendu teh bendu heuh ini teh ngahargaan pisan tong botol teu bebeja hanas dina bebeja anak oge da mah teh diizinna ayeuna teu bebeja mere 50.000 beuting bebeja kurang dibere 100.000 terus teh gitu mah jadi trikna lamun abi pengalaman abi nya abi mah lamun misalkan bade masihan dina rumah tangga abi ya ieu pengalaman abi we anu karaoskeun sakinah mah ada warung jadi tenang urang teh teu kebegan gitu kan tadi teh memposisikan pak jadi kok sepuh kurang jeung mitoha teh sarua. Teu aya perbedaan. Mitoha kalau kurang sepuh kalau kurang. 50-50 sarua.
Lamun misalkan abdi bade masihan ke sepuh abdinya, abdi ya kakolong abdi lah gitu kan, bade masihan. Tar abdi langsung. Wawewe. Tapi abdi walaupun artos nanti abdi, abdi kasihkan ke istri abdi. Maaf, abdi masihkan ke bapak. Jadi lu masih hantar sanes lewat tangan abdi, walaupun artosnya tapi abdi. Istri abdi lu masih ke. Otomatis bener-bener. Di payunan mito hate, harkat pemajikan urang teh. Angkat tuh. Angkat tuh. Nyakang lah gitu kan. Gaduh sepuh. Silaturahmi ke sepuh. Neng, kamu masih ketah. Walaupun bari-bari uih teh, tamu kepulan masih ketah. Mak di bapak. Padahal itu tim itu hana. Ketika dipasihkan teh, pas masihkan, nganuhun kena kasah. Kak urang kak istri urang. Kasah kami nantu ke anak berarti. Nantu. Kami nantu ke anak. Nantu. Kami nantu berarti kan. Di waktu sehari tak tah. Karena kami nantu teh payungnya mertua teh murunan angka. Abu kami nantu teh bener bager gitu kan. Padahal dia itu tidak. Atas nama urang gitu kan. Kita sebaliknya apa? Ketika urang pada masihan ke mertua gitu kan. Abi ya pada masihan ke mertua. Abi izin heula tetep. Izin heula. Bola sampai ku tadi istri di pasihan, Pak. Di pasihan bola sampai gitu kan badoba gitu kan. Jadi mah ye pasihan Pak, mak gitu kan. Abi masihan tuh kan. Gitu. Aya kecurigaan di kalau begitu. Aya teu. Teu aya terbuka gitu, Pak. Bade nilai nama relatifnya Pak ya, Taman. Bade sabaran-sabaran nama sama kemampuan kurang. Cuma kalau misalkan ayam tenang di rumah tangga urusan barang derek itu Pak. Namanya kurang itu bejah lah. Bejah itu apa bejah? Kurang kena nama. Bade kurang mangga. Bade istri mangga ya tidak terbuka. Itu deui, kamu misalkan anu rek pinjam. Rek pinjam. Bade sepuh. Bade dulur. Urusan rumah tangga apa? Urusan apa? Baik kita urusan atas atau napi, baik itu hutang ataupun pi, itu hutang. Tak umur mana apa? Contoh kia, misalkan kurang teh usaha, gaduh pi hutang, eh hutang tu nampu hutang. Pi hutang teh kurang, namutkan artos kata sanes. Berarti orang kaya artos di sanes, kita namina pi hutang. Aya di hutang, ari hutang mah kurang namut ka atur. Kedah apa? Naon sebabna umur mah teu apal, Pak. Bisi rasa salah saya di pondok umur gitu kan. Misalkan orang teh gaduh artos di luar dina rambut ye, tapi istri teu apaleun, geleduk teu maot urang teh. Coba istri orang teu apaleun bahwa orang teh gaduh artos di luar tagiheun gitu kan. Tagiheun. Ari pi hutang mah tagiheun. Ada yang utama orang anu ditagi. Tagi orang anu. Ai kitu mah terbuka, mah aya nu bade nama artos, ieu jalmina A B C D. Omong jaman ayeuna mah panda. Urusan ayeuna mah ku bukti, Pak. Teu cukup kapungkur. Ari kapungkur mah cukup ku cariosan nya. Nya ku cariosan teh nampi kitu kan. Ai ku bukti kumaha ayeuna? Ari ku bukti mah nama ku kui. Kuitansi, udah corekna, Pak, itu mah. Jadi ketika ayah kuitansi mah kurang pas mau, teh mah kuitansi namun arto. Misalkan di pasar ada orang ngaramut gitu kan. Tayo kuitansi. Tayo kuitansi. Jadi ketika orang ngantun genteh, kantun istri kurang atau nagihan. Tayo di hutang, Pak. Ayah di hutang kumaha? Ari hutang mah kurang ngangkut kanu kanu sanes. Jadi ketika orang ngantunkeun teh, ketika orang ngantunkeun ieu, seueur panu naragih. Ngadadak aya nu naragih kitu. Ayeuna bapak kitu teh, Pak. Aduh, jadi ngadadak nu naragih kitu pang pamimin ieu kitu kan. Teu apa nganyukna. Kan kaget, rada kesel oge kan. Contoh misalkeun dina rumah tangga. Orang teu apa tuh naon baru pamimin kitu pang. Kosmetik, kesel tuh Pak, kesel, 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 kesel
Namun apal hayang kosmetik kos itu, hayang baju kos itu bebe jalan mulus teh. Teu kudu ngiriwit meureunna tinggal ka pasar poe meuli. Ieu kontanna da ahli. Kontan. Nah kitu tepanya jantung segala sesuatu di dalam rumah tangga sudah terbuka. Insya Allah akan ada sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah Pak. Alhamdulillah tidak mensejajarkan gitu. Dak nu namina kolot teh cek guru teh hiji anu ngalahirkeun urang, kadua anu urang kalana ka urang berarti kolot sareng ngi metoha. Gaduh rezeki, ada relatif teh nya rezeki mah. Bonus lah. Bonus lah. Nah, abi ye gaduh rezeki ye. Hayang ngajukeun kolot. Tapi iya ukur cukup sabeulah. Nya. Karena namun misalkan ayeuna kolot urang dihajikeun, hayang metoha henteu. Pasti rame deh. Buah nanan, bisa imam. Lamun arek, arek buah nanan. Lamun mal kajen untung buah nanan. Akhirnya alhamdulillah kata Allah, ayah rezeki. Buah nanan apa? Wah abis ngantuh kan, alhamdulillah. Tenangkan orang lagi. Ya tergitu. Almarginah, mari berbakti kepada kedua orang tua teh merupakan salah satu kunci sukses orang dina urusan haliah dunia. Doa pokoknya malam tu mereka kakolot, guys, malam mereka sesut. Begitu ditanya, alhamdulillah di tempat gue, banyak. Lamun sekolotnya dengan kalau bertisungan kehadap, dua karan, gitu. Yang berkah mah, insya Allah lah orang tua. Kamu kainu doa itu mati. Kainu, kalapan kali lipat. Doa itu mati, yakin. Karaus pak. Nepikeun ka ibu abdi yeuh. Bade ngantunkeun. Yen dina mah nuju teu teu aya, nuju teu damang kitu kan. Nuju teu damang. Antur-antur ka itu ka dieu Pak, ka burung minus ka itu ka dieu. Nepi ka eta ngadoakeun ka abdi kitu kan. Ceurik-ceurik lah. Kita ceurik-ceurik. Abdi nyeleuh we da abdi mah kitu kan. Nya meurikat mun. Intina teh da teu kabayang da kitu Pak, bakal kieu bakal kieu teh. Nah, teu mesti bawa keneh atuh kitu kan da. Nol itu benar-benar nol, Pak. Bakal kieu cenah ngadoakeun. Amin. Kan tadi ngaluh. Ini seperti mana datangna gitu. Da kabayang di mana gitu kan. Baik, ngadoakeun alhamdulillah. Tapi kan tapi aduh, urang kali istri kan. Tapi teh hoyong bae urang kali banget nya. Tapas duluran tilu dinten ngelingan tuntun. Banyak sian mun gitu kan. Ieu cenah doakeun si lalaki. Apal we kalau disebut ibu apa nama si lalaki. Dah yang lalaki padahal abdi teh bawa harta si lalaki kan tapi apal we disebut. Tah ieu urang kali na ieu. Ieu teh deuki ka anjeunna sakaratul maut encan lahir ieu mah encan lupas kitu kan. Jadi ieu lahirna teh dinten Sabtu pas subuh. Nya itu subuh ieu. Tak ibu abdi enjing-enjing langsung ngantun. Hayang keluar lagi. Hayang keluar lagi. Incu. Subhanallah. Sakit. Mata kalau hayang berhasil. Hayang kacara sendiri Pak. Hayang di note. Profesor di Bandung. Nyarios ke. Anjena gaduh rerencangan. Rerencangan ada di mana? Rerencangan di daerah Sumatera. Profesor Dr. Imaluddin Abdurrahim. Filosofis dokter. Aku wabil jabatan, jabatan Menteri Riset dan Teknologi zaman B.J. Habibie Presiden B.J. Habibie. Abi kuliah dengan ini. Seorang aja, antum-antum sekalian, ingin sukses doa ibu, doa ibu, ya. Doa ibu, jeng bapak, orang tua, terutama doa ibu. Nah, marginal, saya punya rekan, punya teman waktu bilang aku badur atau budak. Tak bakat ku badur, akhirnya kabur. Tunggu minat. Pas kabur, merantau ke Jakarta. Gus ku, kes enak teh. Bakat ku badur, karena ditinggalkan orang tua anak teh. Pas di Jakarta sukses. Wah, bukan sukses, perusahaan dunia. Di nahiji waktu, aja nengah sudah ingat kita kalau teh gitu kan. Kain ini bapak nggak sudah ingat, sudah ingat pulang. Kinten-kinten bapak sebelum mau kenetar apa? Sepuh sebelum mau kenetar. Bami ayah di lomo, gitu kan. Pemainan terus nganjurkan berdasarkan di lomo penjarahan. Kue karena kali ibu-ibu. Lama sebulan sekali. Sebulan sekali. Ayu ke?
paling telat tahun sekali berapa gitu kan. Kata kunaon kurang diajarkan teh kurang paling kurang teh yeuh dina Idul Fitri teh. Ulah ukur buang hiung dahar mun panjing sajabanan inting. Naon inting teh? Lamun kurang kolot lain jumeneng keneh aya keneh sebiji kurang paling kurang. Kurang paling kurang, dominan kurang, incu kurang, dominan ayeuna, istri kurang. Naon silaturahmi ka sepuh kurang teh? Aina tos teu aya sepuh urangna makanna aya aing dijinjing keluarga urang teh urang kali urang jeung sajabana pikeun naon nyekar heulas jarah heulas naon margina eta teh hiji pelajaran pa. Pelajaran kumaha pelajaran keur urang-urang keneh ketika urang ngajarkeun kitu ka urang kali urang ka hiji urang engke di mana urang naon teh meureunna ieu dari jalmi mah moal anget wae moal megar kan. Biru aba aku mata biru abna aku. Kudu berbakti aranjeun kabeh. Ka indung bapa. Naon margina? Wa tabiru abna aku. Maka bakal berbakti, bakal hormat anak-anak mana. Eta hadis Nabi. Jadi lamun urang hayang dihormat ku anak, maka urang kudu hormat ka kolot. Lamun urang engke dina Idul Fitri hayang didongkapan ku benda, urang oge berarti kudu ngadongkapan ka kasepuran, lamun urang mungkin hayang dijarahan ku anak-anak urang berarti urang kudu jarah jarah kasepuran ketika urang aya keneh sepuh bari kitu ka dieu urang kali urang nu aralit teh datos dieu biasa diajarkeun ku urang teh kitu mungkin teh beureunan hayu jang beureunan urang kali urang teh tadina 5 tahun teh geus berumah tangga naon teh urang geus kolot kitu kan bahkan di bumi gitu kan da urang sakitu ka sepuh ka ayeuna beurteus teu aya da urang ngajarkeun anak kali teh kan kitu jarah teh lamun urang tos ngatur urang urang kali urang da jarah mata lamun kampung keur mah nya ruh buka ayeuna mah geus teu usum kitu teh dilembur ieu mah dilembur abdi lamun bulan naon lamun bulan puasa bulan puasa kasepuh teh geuningan kasepuh kasepuh teh tiap pada buka puasa sok na urang-urang ngagen naon sok nganteuran nya enak kitu keneh teu alam kawasan lakeun ngomongin alawan ari ari ngumpul kapungkur kitu abdi lamun di bumi yang cenah panganturkeun kieu ka emak nya mate dini kitu kan panganturkeun kolot naon aya mah kitu kan pas ka tu teh ka nini ngajajar iyo anjeunna urang kali gaduh sabaraha gaduh 7 kitu pan aya ieu teh urang kali buka hiji urang kali buka 2 urang kali buka 3 aya kolak aya sepancau aya ieu aya ieu jang buka teh ayeuna mah asa atas ieu budaya kitu teh nya padahal sae teras ka kumaha bade lebaran seputar anteur ngini pan kana rantang kana rantang anjing aya teh kapukur mah kan jalan butut ya pas paral kene abdi kira jalan dalam jalan butut di ngamanawan tanungan tanungan aduh tapi ih abdi itu kan oh ya jadi oka dalam cupak nanti ngantung sok ngantur bapak gitu kan eta bela anak belaan nganturan ke sepuh bareng ke sepuh bapak kamu di bapak mah gitu kan itu ayah kene ta ya ayah kene teh kitu ayah sama sekali-kali ya di WA. Nah caranya nanti ciri tak eta teh berbakti kepada kedua orang tua. Wih deh pak tadi. Terus gitu teh eta kena ibu penyakit. Penyakit. Terus berobat ke dokter ke ibu kadi teh. Itu cager. Dongkap we ka hiji kiai. Saur kiai. Anjeunna pas dokter berobat ke Singapura ka mana ka luar negeri tapi itu cager-cager. Ada apa ini? Akhirnya dongkap ke kiai, saur kiai. Antum orang tua masih ada langsung naras teh itu. Aduh. Kiai lupa cenah poho nu aya keneh lupa henteu nya. Kunaon emang lah? Sudah 30 tahun. Abi tos tetepang jadi urang mah. Aduh. Pengen sembuh cenah cek kiai. Nya hayang cageur mah datas berobat teh ka dieu teh cageur-cageur. Silaturahmi ente ka kolot ente. Sampai menangis anjuna nyenak nak buah nak wih kata antur prok cuma antur cuma itu darah yang kanan ya. Wih
paraskeun di bumi ini, misalkan orang Purnawarman gitu, Pak. Pas dong ke Purnawarman, asalnya orang Purnawarman, misalkan ieu mah aya nu dari Sumatera Barat. Ternyata pas kadinya teh teu aya ibu Ramana. Teu aya ibu Ramana. Duka di mana? Seorang dinya cenah 10 tahun yang lalu sudah pindah. Ka mana pindahna itu? Adinya akhirnya di budak, Pak. Dugi ka tilu tempat pindahna. Pas terakhir di tempat terakhir di dong apa? Ternyata ibu nanti tos ngan meninggal dunia. 30 tahun tuh bayangkan kabur itu bumi. Pas dugi teh kadinya aya kuburan anak. Akhirnya di doa ngadoa jarah jeung saja bilang min tadi hampura itu kan akhirnya dadak sakala anu kadina panyakitna teu damang teh barakallah biiznillah dengan izin Allah ku dokter mah teh kaler tapi dengan tadi teh berziarah ke ibuna madoa minta dihampura alhamdulillah damang deui dadak sakala seperti biasa ieu mah sanes sanes cerita zaman Rasul sanes ieu mah sanes dongeng sanes ieu mah beh dieu cerita beh dieu baru dak beh dieu kitu Pak cerita zaman beh dieu kitu Pak kemudian cerita zaman Rasul bapak ieu almarhumah jeung saja bae anu kadua tadi berbakti kepada kedua orang. Dina Al-Qur'an Allah ngajelaskeun surah Al-Isra ayat 27 ayat 24. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wa qadha rabbuka. Dan Tuhanmu telah memerintahkan untuk berbakti. Alla ta'budu illa iyyah. Jangan menyembah selain kepada Allah, kepada Allah. Jadi udah ulah nyembah selain kepada Allah, kepada Allah. Urang kudu mangaran ka wabil walidain ihsan dan berbuat baik hormat kepada kedua orang tua. Nah, dina ieu Pak ngadi kupari umi surah Al-Isra ayat 23-24 dan Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu jangan menyembah selain kepada Allah dan hendaklah berbuat baik kepada ibu bapak. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berusia lanjut dalam pemeliharaanmu, ternyata orang tua teh kurang diurus, baik salah sahiji atau dua anak. Gila. Maka sikap orang teh kudu kumaha? Menurut Al-Qur'an, maka sekali-kali janganlah engkau mengatakan kepada keduanya perkataan ah. Tuh. Ah, itu apa? Ah, ah. Oh itu, nggak mau maksudnya. Ulah nyebutkan perkataan ah. Asok itu tara. Hiji, lamun sakolot teh, kudu ulah mengatakan ah. Yang pangmeserkeun anu ah. Barang meserkeun. Ah. Yang pangapelkeun ah. Hoream. Hoream. Minta duit teu boga. Minta duit padahal boga ah teu boga tuh. Hiji ulah nyebutkan perkataan ah. Ah naon we? Jadi perkataan ah rata-rata kan naon penolakan berarti kan. Lamun misalkan eta tak ah penolakan ulah ya Al-Qur'an. Wa la taqul lahum ufin. Ufin. Jangan mengatakan perkataan ah. Ah hoream, ah teu boga duit, ah embung, ah jadi saja jawaban ah gitu. Jadi kudu sami'na wa atau sumuhun dawuh ka sepuh. Hiji, nu kadua wala tanharhuma. Dan janganlah engkau membentak keduanya. Nyarekan. Nyarekan ka polot. Nyarekan ka polot. Asok ayat teh disebut nyarekan ka polot. Oh iya. Ayat. Ayat. Di mana woi ka polot? Syok itu mah. Tadi na Al-Qur'an wala tanah rumah sebenarnya nyarekan kapolos. Kira-kira kayak tuh zaman ayah nyarekan kapolos. Tongkol nyarekan aku dapat zaman ayah nih. Tapi kalau orang mengalih YouTube, di YouTube, di internet, ngabubat kata kapolos. Kapolos ayah. Ayah. Masya Allah. Urusan warisan. Padahal kata banana banana kolot. Banana kolot digugat cuma enak. Ayah dapat dari kaki pulang. Banana banana kolot padahal gitu kan ya sebenarnya dibagi-bagi eta digugat di waris di adi di atapna kolot teh. Tah terasna deui naon? Bagi mun bagian.
walatan harhuma wa kullahuma qawlan kariman mukatilu saurina Al-Qur'an, dan ucapkanlah kepada keduanya perkataan yang baik. Jadi sikap kurang kapalot teh hiji kurang bukan perkataan ah kapalot ah naon ah naon ah naon. Nu kadua teu meunang nyarekan kapalot ngabentak nada kurang leuwih tinggi ti kapalot. Nu katilu kurang kedah naon lemah lembut kapalot. Tilu nya tilu sikap. Terasa di kumaha? Wahfid lahumma janahatul liminar rahmah wa qurrabbir harhuma kama rabbayani shaghira. Dan rendahkanlah dirimu terhadap keduanya dengan penuh kasih sayang. Rendahkanlah dirimu. Urang teh kudu DPDP ka kolot. Bari DPDP na pinuh ku nikahnya ah. Nya. Naon sababna? Urang kudu DPDP ka kolot teh gitu kan. Nikahnya ah ka kolot teh subhanallah, Pak. Ketika orang lahir, orang dikumahkan di kolot tepat. Bro atau brojol di panggungan, di bangku, di ibakan, di upehan, yang saya jabarin sekarang bayar gitunya. Tuh dengan mikanya ah di kolot begitu. Dalam misalkan tuh di mikanya kolot, masya Allah tabarakallah coba. Kolot pun bisa wae kan, dipijen ke tong sampah, bisa wae kan, dipijen ke jarian. Bisa wae kan dipijen ka walungan? Aya teh kitu. Aya. Aya teh. Loba. Terus keur ayeuna bisa nolak teh kitu, Pak. Tapi keur orok beureum teh kan mah tiasa moal. Nya keur orok beureum mah rek dihirupan. Heuh. Hirup. Dipaehan. Dipaehan. Hayang. Rek dipijen ka mana wae oge beureumna. Tapi karena nya ah kolot bae. Pakin saja pada terserik mahaya rengit, oke itu kan? Tah. Ketika besar ya. Ketika itu berarti kan kurang, lamun sekurang kedamang kumaha Pak. Nyok. Kok orang kurang kerorok begitu gitu kan? Sakitu mikajahna. Terus nah akhirnya ketika kolot kurang kedamang, sekurang kedamang, kok malu pika penyakit nak? Nee, ininya. Aya teh kitu. Aya. Dininya terus naon di? Pipis dininya gitu kan tapi ka diibakan ieu kudu diibakan. Aya teh perasaan urang inget ketika urang lulus sekolah. Inget keur leutik. Inget keur leutik aya teh. Anu aya-aya nu leuweuh gitu kan. Ada kan anu geuleuh gitu kan. Wah, aral mah aya gitu kan. Baru nyarekan teh jeung sajabana. Heuh, da kolot teh urang meureun teh lain menang aya kan. Diuji Pak dalam artian sejauh mana kan kurang bakti kurang bersepuh tadinya gitu kan sehingga lamun kolotnya semampu alina tadi dia kacai ketika BAB dininya gitu kan lebih ke nanti papahan dininya tapi tugas saha ya tugas kurang sebenarnya kurang lain balas jasanya bahasanya paling balas jasa dari kolot itu butuh balas jasa atau gitu kan kan kewajiban kurang ke kolot kurang kolot di masuk hari dan walilah Pak misalkan umur naik supageto iya ada kolot ya ngurus kurang kokoroknya ketika orang pipis dininya BAB dininya dibersihkan di sajabana teh dengan harapan panjang umur iya gaya itu mana mana gaya itu kan dengan harapan panjang umur sing bahagia sing nate sing kapangi dunia kapangi akhirat kan. Tapi ketika sepuh urang tadi teh teu damang, nepi ka sagala rupina dirinya. Harapan urang kumaha ketika ngurus kolot teh? Guru. Kenalan. Anu bahlul. Ketika ngurus sepuh teh beureum lamun damang beureum nyampe damang gitu kan. Tapi da kusareat nya geus sagala rupi dirinya geus tinggal ngandosan patos gitu. Beda kan? Nu urang ka kolot jeung urang beda teh. Ketika hari kolot mah ngurus urang teh sing berparah anu selamat kolot abdian panjang umur kolot urang berkorok-korok kene tapi ayeuna urang ngurus kolot minta dimani-mani selamat tinggal nunggu waktu tidak mah gitu kan bisa kalah dirinya mah gitu kan bari ngadoakeun nya didoakeun mah panjang umur ya sehat tapi ku sareat beureum da urang ge karunya kan
intinya mah karunya teh kumaha karunya kan kasempurna kamu lamun penyakit anu ganas baru ada karunya berkadu obat kemana ayah nu kantos gitu tuh ngabdi lah ngaros tuh dia ibu abi penyakit berat Islam mau lima genap terakhir penyakitnya berat pak atas daya penyakit tau kemarin di kanker mati kanker khusus gitu abina lamun ngenongan besok meningkatnya puhang berhubung lah berhubung jadi berhubung ya. Itu di sana kalau rumah sakit itu yang alternatif dan bisa banyak dekat lah itu nama gitu kan tetapi dah urusan kesembuhan atau urusan si Allah akhirnya iya kan pak dalam artian kamu meninggal orang sepuh dah karunya nya karunya harus mau nyeri baik gitu kan berarti kamu misalkan minta yang terbaik kepada Allah kan pada di panjang umum dan sehat walafiat gitu kan kamu misalkan pada di umum masih ikhlas keluarga menyenangkan daripada meninggal sepuh tuh tegak pak di Ganggayo ayah ngaraskin gitu tuh ayah tuh ini kan karunya nya terus berobat tadi nah ya ayo ngaran putra mah di depan barangkali kamana we oke tapi itu kedah kumaha deui kan aya bahasa gitu tah itu enggak ada yang cakar kumaha akhirnya pasrahkan Allah minta yang terbaik nah jadi urang teh kudu DPDP ada pasal ditanya kolot ingat tadi teh orang jurus kolot waktu Robil Harhuma sama Rabbayani Sohiro tadi na Al Quran ya teh kumaha cina cek na Al Quran dan sayangnya keduanya sebagaimana mereka sambil ngadoa ke Allah wahai Allah wahai Pangeran Abdi sayangilah keduanya sebagaimana mereka berbuat telah mendidik aku pada waktu kecil orang teh kudu ingat di Al Quran ni Al Isra ayat 2. Jadi orang perlu ingat ketika kolot mikanya lagi tingkat waktu kereti. Insya Allah. Rasna di kumaha? Nu terakhir wal jihadu fi sabilillah. Amalan paling dipika cinta Allah teh nyaeta berjihad di jalan Allah. Bersungguh-sungguh di jalan Allah. Itu namanya jihad lain perang pak lain. Tapi yang namanya jihad itu adalah bersungguh-sungguh teh kumaha tadi teh sholat tepat waktu teh hese pak ya. Hese tapi dengan jihad dengan sungguh-sungguh nyaan orang niatna yakin biasa tuh biasa teras nadai aduh udang sungguh teh koreang udang sama kita ngomong kak ngajin tapi sudah ngomong gitu kan lo apa dah tunuh kere gitu kan akhirnya kan saling buat gitu kan karena ditetap gini juga tunuh kena wah kita ambil oh sakit itu terapa nah hari lo asar maghrib mah biasa mah biasa dalam artian masih bentak kene gitu kan namun paling kurang berjuang berjihad bersungguh-sungguh nak tinggal dina sholat tepat waktu perlu perjuangan selain kurang sholat tepat waktu, kurang kudu berjihad bersungguh-sungguh pikeun berjamaah. Enak. Lamun misalkan waktu subuh hijah yang tepat waktu, nu kadua hayang berjamaah, nu katilu berarti udangna kudu rumah, udangna berarti tong beurang, Pak. Iya pak, kayak sholat subuh ini jadi ini udah akhirnya HP jadi HP alarm tapi ayah niat tak buat mah insya Allah udah subuh udah mah bisa kan gitu niat tak buat tak berarti lah misalkan orang hoyong nah, udah subuh niat perlu jihad dari jihad itu namun perjuangan orang tuh abu hoyong udah subuh otomatis sarena perlu isuk kene karena jam salapan guys sarek lah dengan niat udah subuh
ketika hudang subuh, dur subuh, haram-haram teh lawan, berjuang itu teh, sungguh-sungguh, yakin ah, tinggalkan tah, simut teh yang saja banyak angkat, insya Allah ya, yakin. Dina Al-Quran, walladina jahadu fina lanah diantahum subulana, insya Allah, walladina sarang jalmi-jalmi jahadu fina sarang jalmi-jalmi aku berjihad bersungguh-sungguh berjuang di jalan kami surah Allah lanah diannahum subulana maka pasti kami bakal nunjukkan tanah jalan kami yang jauh namun orang bersungguh-sungguh hayang budang subuh hayang sholat subuh berjamaah bersungguh-sungguh ya laras-laras jihad berjihad maka yakin Allah bakal memudahkan pikir kurang naon udang subuh berjamaah subuh aduh berjuang berjihad bersungguh-sungguh tepat waktu yakin Allah bakal mukakan jalana pikir kurang sholat tepat waktu berjamaah tapi lamun nyepelekeun ah santai we gitu kan aya tadi gitu aya banyak basdur jelong gitu kan nang we kalem lah kalau aya teh sungguh-sungguhna di dinya aya teh sungguh-sungguhna jihad aya teh di dinya aya teu aya ari kana jihad teh bersungguh-sungguh pak nyaan berjuang lamun urang hayang hayang salat waktu lamun hayang salat tepat waktu teh urang teh nyaan berjuangna gitu lamun tadi teh ah jelong we nyantai kira-kira ayam mah sholat tepat waktu. Oh, ayam orang tuh berjumpa teh ayam sholat subuh berjamaah ya. Tapi ah, nyenowes, naik. Saya terlalu banyak ini. Kalau ada simpul teh, kan tenang lah. Komo berai bahasa kima, tenang we lah. Sholat duhur mah, tapi ke jam setengah dulu gak bisa kere. Atau sholat asar mah kira jam 5 kira-kira bakal mual karena sholat tepat waktu nah. Naon sebabna? Teu aya naon tadi teh? Perjuangan tidak ada kesungguhan. Ari hayang asup surga gitu kan. Ari jihad wacun. Ari hayang asup surga gitu kan. Ari bersungguh-sungguh ari ada ibadah. Bapak hayang lebet surga teh. Sadayana hayang lebet surga di dieu? Hayang lebet surga? Sadayana kedah hoyong lebet surga. Lamun hoyong lebet surga, kira-kira hayang lebet surga na sakumaha kadarna? Ah, melawe asup ka surga mah tenang, ganti. Ti kompak, hoyong lebet surga teh, Pak? Hoyong lebet surga sadayana? Hoyong lebet surga. Subuh. Lamun hoyong lebet surga sadayana, berarti urang ibadahna oge kedah sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Nyaan. Ijihadu, yakin tadi kita janji Allah lamun kurang sungguh-sungguh dina ibadah maka pasti Allah sungguh-sungguh masuk ke kurang kena surga tapi lamun kurang milau milau wae pada nyantai kewelah kira-kira Allah bakal ketemu ke kurang kurang asap kewelah tenang gitu kan jadi lamun kurang oke sungguh-sungguh yakin Allah bakal sungguh-sungguh mungkin gitu. Kamu kurang hayang masuk ke surga otomatis kan kunci urang ku syariat dengan ibadahnya ibadah naon anu diajarkan ku Allah sareng Rasul tapi lamun urang nyepelekeun kana ibadah seolah-olah urang teh nyepelekeun kana hayang masuk ke surga opo urang teh hayang masuk ke surga tapi urusan ibadah urang ngaperkeun talangke nyepelekeun seolah-olah urang teh nyepelekeun urang hayang masuk ke surga tapi lamun urang niat sungguh-sungguh hayang masuk ke surga berarti ibadahnya kurang udah nyaan bener sakumaha kurang nyaan dina ninggalkeun mak maksiat sakit pun kapi hatur terakhir perbandingan apa 22 Desember kemarin hari ibunya di Indonesia maka ayeuna peringatan-peringatan tetap cek nini cek dinanya makan cek kolot gitu kan emangnya hari ibu itu tanggal 22 Desember gitu kan makan memperingati namun gua padahal kosong atau setika punggur pak dina hadis diterangkan ayat sahabat tongkap kambing nabi ja'a rajulun faqala ya rasulullah
man ahakun nas bi sahabat. Wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling berhak untuk aku berbuat baik kepadanya? Ya Rasulullah, jami anu mana anu paling kedah utamikeun ku abdi ketika abdi berbuat baik? Ibu. Saur Kanjeng Nabi, ummuka, ibumu. Harus deui sahabat teh sumaman saha deui kang ya Rasulullah. Ummuka, ibumu. Harus deui sumaman terasa hadai ya Rasulullah. Ummuka, sabaraha kali Pak? Ummuka, ummuka, ummuka. Sumaman terasa hadai ya Rasulullah. Name saur Kanjeng Nabi abuha, bapakmu. Jadi bandingan anak ibu mah kilo berbanding hiji. Mudah-mudahan ya manfaatna. Sakit mah tapi hatur. Mudah-mudahan urang sinta kolot jami-jami anu berbakti ka ibu mah. Amin ya rabbal alamin. Urang sama Pak Allah mudah-mudahan urang kali urang sing berbakti ka urang sadayana. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sing disarolehkeun. Amin. Mudah-mudahan sepuh urang sadayana nutus daya. Mudah-mudahan sing dihapun dan segala mungkin dosa. Amin. Sakit tuan pakai hatur. Wallahul muwaffiqil afwamitarik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.